Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammadun sayyidul kaunaini wal thaqalain wal fariqain min arabi wa min ajami. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Huwa waliyun syair, huwa alimun kabir, wa nurullahil munir, Sayyidi Syekh Abdul Qadir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nahmaduka ya Rahman, nashkuruka ya Mannan, alqaidana ya Hanan, bimursyidi hada zaman. La ilaha illallah, la ilaha illallah, huwa sayyidul alimin, huwa qaidul amilin, Sayyidi Syekh Ahmad sahibul wafatajul arifin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya. Jadi umat Kanjeng Nabi kita terpisah, pecah-pecah jadi 73 golongan. Ya sesuai sareng dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abdullah bin Zaid, an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu maqala. Ti Abdullah bin Zaid, ti Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu maqala, qala ngadawu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna bani Israila iftaraku ala ihda wa sab'ina firqatan kullaha finnar illa wahidah. Sanyanya Bani Israel eta bakal pisah karena 70 hiji golongan. Sakabehna asup ka neraka illa wahidah, kecuali anu hiji. Wa satabtariku ummati ala salasati wa sab'ina firqatan. Jeung bakal pisah umat kaula kana 73 golongan. Kullaha finnar, kabeh asup ka neraka illa wahidah, kecuali anu hiji. Qalu wa matil kal wahidah, para sahabat naros, naon anu hiji teh ya Rasulullah? Qala ngadawu Rasulullah, man kana ala misli ma ana alaihi wa ashabi. Eta jalma anu bukti ya mengikuti anu nurutan kaula saur Rasulullah alaihi cicing. Eta jalma dina golonganna wa ashabi jeung para sahabat. Aya 73 golongan.
Simkuring mendakan keterangan dia dina kitab Kunyah karangan tua Syekh Abdul Qadir Al-Jilani 73 golongan ieu sadayana finnar illa wahidah kecuali nu hiji nyaeta ahlus sunnah wal jamaah. Aya ahlus sunnah wal jamaah aya Khawarij, Syiah, Mu'tazilah, Murji'ah, Musyabbihah, Diroriyah, Najariyah, Kilabiyah sareng Musalibiyah. Dengan sakitu eta aya pecahan-pecahan. Anu paling seueur terpecahnya eta Syiah aya 32 golongan. Ya. Jadi Syiah itu paling seueur terpecah 32 golongan. Ayeuna hiji-hiji. Nah, anu kahiji nyaeta Ahlus Sunnah wal Jamaah. Naon ari Ahlus Sunnah wal Jamaah teh? Ahlus Sunnah wal Jamaah teh ari ahlu teh golongan atanapi keluarga. Ya. Sunnah anu ngikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal jamaah jeung anu mengikuti ka para sahabat. Eta ahlus sunnah wal jamaah. Ieu golongan anu bakal salamet. Ya. Anu bakal asup ka surga mah golongan anu ieu ahlus sunnah wal jamaah. Kan ayeuna mah anu 72 tadi teh ngakuna ahlus sunnah tapi ya ini kurang. Mu'tazilah ngaku ahlus sunnah, Murji'ah ngaku ahlus sunnah, Khawarij ngaku ahlus sunnah. Ya. Kabeh ngaku ahlus sunnah. Makanya urang kudu paham naon cirina ahlus sunnah wal jamaah. Cirina hiji ngajadikeun Al-Qur'an jeung sunnah jeung hadis sebagai sumber pokok dina kahirupan dina beragama. Ya, ditambah ku ijma sareng qiyas. Jadi lain Qur'an wungkul. Tapi hadis tambah ijma sareng qiyas. Nah, dina berfikih Ahlussunnah wal Jamaah mah aya 4 golongan. Aya 4 madhab anu diikuti. Tapi salah sahijina teh yang diikuti sadaya. Kedah salah sahijina tina 4 ieu nu urang dicandak nyaeta madhab Syafi'i. Di mana imamna nyaeta Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, aya madhab Hambali nyaeta Imam Ahmad bin Hambal, aya madhab Maliki, aya madhab Hanafi. Tina 4 ieu ku urang kedah dicandak salah sawiusna. Teu tiasa sadayana. Sabab dirinya aya furu'iyah, aya perbedaan. Nah, Indonesia mayoritas umat muslimna nyaeta nyandak madhab Syafi'i. Ya, terlepas orang nyandak madhab Hanafi, atanapi Hambali, atanapi Maliki. Terlepas. Bahkan Syekh Abdul Qadir mangrupikeun imam atau pimpinan anu ngembangkeun madhab Hambali. Anjeunna tadina Syafi'i ningali Hambali hampir terpuruk kusabab dijauhi umat Islam. Anjeunna tampil, sama anjeunna gaduh ilmuna. Tampil ngabela madhab atau ngembangkeun madhab Hambali sehingga Hambali terkenal. Ya, taya diantawisna. Ya. Eta dina bidang di bidang fikih. Dina bidang akidahna ngiringan Imam Abul Hasan Asy'ari sareng Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Itu akidah. Sakedik-sakedik urang insyaallah hartos paraham bangeunteun anu ngaos hal-hal sapertos kieu. Anu sarejengna deui ieu Ahlussunnah wal Jamaah dina bidang tasawufna ngindukna ka Imam Al-Junaidi Al-Baghdadi sareng ka Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Dua ya, Suryalaya dina mengikuti anu ieu. Jadi urang mah tos komplit. Torekohna jalurna kan Junaidi Al-Baghdadi. Jalurna atau jalur kan urang di hadorohan. Fikihna Imam Syafi'i urang. Akidahna Abu Hasan Al-Asy'ari. Nyaeta anu nyebatkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat wajib anu 20, mohal 20, jaiz hiji. Rasul sifat wajibna 4, mohal 4, jaiz hiji. Jadi sadayana 5
50. Di samping eta madhab anu ieu mah golongan anu ieu mah Ahlus Sunnah wal Jamaah mah anu penting kurang dipelajari nyata dina bab akidah. Pada contoh Al-Quran makhluk sanes. Al-Quran makhluk sanes. Pusingnya, hati-hati. Al-Quran itu sanes makhluk. Ketika kita menganggap Al-Quran makhluk, maka murtad hukumna. Kanggo madhab kanggo Ahlus Sunnah wal Jamaah. Al-Quran sanes makhluk. Tapi mangrupikeun kalam Allah makana Quran selalu dijaga ku urang. Hiji syaratna ketika urang rek ngaos, ate nyepeng Quran kudu boga wudu. Bahkan jalma nu haid nipas haram hukumna pegang Quran. Nandakeun kesucianana Al-Quran. Jadi ketika dikeunti ayeuna anu salami urang eta hal sepele. Tapi urang teu paham. Ya, hal sepele. Tekad keunti bahwa Al-Quran sanes makhluk. Anu kadua, hal-hal anu leutik we kurang dibukaan. Bahwa teu aya di jalma anu maksum iwalti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari maksum teh nyata terjaga dina berbuat dosa. Berarti jalmi salian teh eta bisa ngalakukeun dosa. Kumaha pangarsa Abah? Teu. Jadi lamun urang gaduh anggapan bahwa pangarsa Abah maksum, Abah mantara berbuat dosa, geus salah kaluar tina Ahlus Sunnah wal Jamaah. Abah tetap sebagai makhluk pernah melakukan perbuatan dosa. Tetapi anu ngabedakeun pangarsa Abah jeung urang mah, pangarsa Abah mah sakali ngalakukeun dosa leutik tobatna ge leuwih-leuwih tibatan urang. Urang mah dosana loba tobatna sakali, pangarsa Abah mah dosana sakali tobatna 1000 kali. Jadi dibalik antara urang jeung pangarsa Abah. Makanya seolah-olah teu ngagaduhan dosa. Tah itu kudu ditanamkeun ku urang. Sareng dina Ahlus Sunnah wal Jamaah setiap orang mempunyai kebebasan untuk berijtihad, artinya mengambil keputusan sendiri dengan catatan ngagaduhan ilmu. Aya syarat-syarat tertentu anu memang wajib dimiliki ku jalma-jalma anu ngalakukeun ijtihad. Itu bagai ilmuna nya urang ikuti di antara golongan-golongan ieu, madhab-madhab ieu. Ya. Nah iya. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah menganggap agama itu agama bukan sebuah beban. Lamun agama dijadikan beban disalah kaprah. Agama itu indah, nikmat, enteng. Kabeh ge aya rujukanana, aya dalilna. Jadi teu dibikin susah. Dibikin happy lah gitu. Ya. Yeah. Agama itu bukan buat lain jeung cenah urang kadang-kala aya agama teh nu dicaritakeunana siksa neraka we ayo. Ya siksaan. Jadi kita orang bikin enjoy gampang. Ya. Contohnya naon? Tos jelas di awal-awal bab ieu disebutkeun man qala la ilaha illallah khalisan wa khalisan dakhala jannah. Sing saja manu mengucapkan kalimat la ilaha illallah ikhlas yang bisa membersihkan dakhala jannah bakal asup surga. Rek salat rek hanteu tetap jaminan asup surga. Dengan catatan ninggalkeun salatna lain ku sabab naon? Lain ku sabab ngaleungitkeun kewajiban, tapi teu qiyam. Jadi ngalakukeun dosa-dosa kecuali musyrik Allah ketika mengucapkan kalimat la ilaha illallah pasti bakal asup surga. Ngan asupna teu iraha gitu.
Eta nu ngabedakeun Ahlussunnah wal Jamaah sareng nu sanes. Jadi di Ahlussunnah mah enteng enak. Salat cepat dalilna. Urang salat cepet-cepet dalilna nu paling gampang naon? Dalilna nu paling gampang. Dalika urang salat cepet-cepet supaya setan teu kaburu ngaganggu ka urang. Setan keur usal-usal kene urang geus Allahu Akbar. Geus kagoda urang geus ruku. Ngagoda urang geus udang deui. Jadi mantara rek kagoda teh setan mah dan setan mantara rek kagoda urang mah geus anggeus salatna jadi teu kaburu kagoda. Ya. Aya dalil. Urang mah cenah maca lagi kulhu bae tenang aya sanadna. Sadayana ge Musa salat dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya dalil salat cepet, aya para sahabat anu kitu. Bahkan dina anggean ge urang dibebaskeun anu penting nutup aurat antara bujal sampai tukur. Itu aya sejarahna. Sabab ningali orang Arab marake gamis, nya marake jubah salat hayu kan kitu. Anu dikhawatirkeun aya salah seorang sahabat anu memang otakna jalan. Berpikir lamun kieu bae waduh cilaka palebah nu teu boga jubah. Akhirna naon manehna jubah dibuka. Pakai celana anu asana bentur saluhureun bujal, jungkal-jungkal salat di keur sahabat keur lobaan. Keur nunjukkeun naon bahwa nu ngaran aurat lalaki mah tahan sakitu-kituna. Jadi bebas. Ayeuna mah nya aliran sholat kudu kieu pakaian anak kudu kieu segala macam guys. Adina Islam aya nu nyebatkeun sholat kudu sampai hatam Quran atau jokot ayat-ayat anu panjang sabab Rasulullah gitu. Udah urang boga dalil baca surat pondok. Aya sahabat sampai diadukeun ka Rasulullah, ya Rasulullah itu mah sholat bacana teh kan kudu bae. Ya tak ada sahabat Rasulullah begitu. Jadi masalah jadi orang mau guru gitu teh. Ya, sabab di dia nage, ana waas abi. Turutan kaula cek Rasulullah waas abi jeung sahabat-sahabat kaula. Ya ku sampai sahabat tuh gitu, jangan mau nuturkeun sahabat. Sampai yang nage jeung terek guru kala piras guru hayo unggal poe eta kajeun aya dong. Contohan. Parejan ku Rasulullah nage tadi cara itunya dan tawisna. Jadi hal-hal seperti itu ayah nah di Ahlussunnah sudah. Jadi Ahlussunnah mau damai udud nah Ahlussunnah kalau berarti udud ya dan tawisna. Jadi seueur hal salarasna lamun urang bade dibahas. Jadi ieu ranah-ranah anu memang maka kanggo rujukan supaya orang kersa mempelajari madhab anu aya ya terus dina akidah oge dina bidang tasawuf urang kaji sadaya teu sanggup ya seutik-seutikeun urang paham anu kira-kira aya naon hubunganna sareng ningkatkeun amaliyah eta Ahlussunnah. Anu kedua, Khawarij. Nah Khawarij ieu nyata didirikan ku Abdullah bin Zaid sareng Muhammad bin Harb, Yahya bin Kamil sareng Sa'id bin Harun. Naon ciri-cirina Khawarij? Melawan baik ke pemerintah. Ya. Terus ngahalalkeun darah jeung harta para pemimpin. Ngalepaskeun diri di ajaran para sahabat. Jadi sahabat geus dianggap kita Khawarij. Ya. Nuduh bahkan ya, para sahabat itu melakukan dosa besar. Jadi nu ngalakukeun dosa besar cek Khawarij itu bisa asupna kana kafir. Ya. Henteu percaya karena ayana siksa kubur. Teu percaya karena ayana telaga Al-Kautsar. Henteu percaya karena ayana syafaat Nabi. Ari urang mah kan Ahlussunnah mah tong boroning syafaat Rasulullah, syafaat menjadi guru, syafaat menjadi kolot, syafaat antara kepada urang itu aya ke di akhirat.
Urang bakal paling parahi mere syafaat, paling mere pertolongan. Guru bakal mere syafaat. Sabab kan aya keterangan nunggaran guru mursyid dan benar-benar mursyid mah bakal mere pertolongan teh aya hadir di hadapan urang dina tilu tempat. Hiji ketika sakaratul maut, dua ketika ditanya ke malak kubur, anu katilu ketika dihisab. Itu mursyid bakal hadir dirinya. Bahkan namun orang itu bisa nggak jawab, bakal dijawab. Jadi tenangkan ulang-ulangan lagi orang main ngerjakan. Ya. Nah, anu salajengna saur Khawarij bahwa jalma anu geus asup ka neraka mah teu bisa kaluar deui. Beda jeung anu sunah. Tadi man qala la ilaha illallah dawala jannah sing saja man ngucapkeun la ilaha illallah asup ka surga. Tapi ku sabab loba amal gorengna tibatan hadena diasupkeun heula ka neraka. Kayak bersih di Korea pan Kanjeng Rasul teh sabab Kanjeng Rasul moal asup ka surga lamun masih ada aya umatna anu tercecer di luaran akhirna di neraka dibersihan sadaya. Oh iya aya ada dia di telaga dosa. Supkeun ka surga. Ayo dia pakai tak sadaya. Eta syafaat Rasul. Ayatna kepercayaan kan di ahlu surga. Nah, pelaku dosa besar. Dosa leutik, ada dosa besar geus kaluhar mainan, zina, terus nanti dosa besar. Ya, menyekutukan Allah jelas-jelas ya tambahkan murtadnya. Lain dosa besar geus murtad eta mah nyekutukan ka Allah mah geus kaluar tina Islam. Ari dosa besar mah anu tacan kaluar tina Islam. Dosa leutik, jadi dosa gede, dosa leutik pelakuna lamun sampai paehna tacan bertobat maka jadi kafir. Misalkan balik ke dia mah adul balik sendal. Dosa gede dosa leutik. Leutik pakai tetobat itu teu minta dihampura ka jalma anu di balik sendalna, teu minta pangampura ka Allah. Las we paeh eta kafir hukumna. Cek Khawarij. Gara-gara maling sendal jadi kafir. Ya. Gara-gara maling sinyal wifi jadi kafir. Kan gitu. Nah, terus anu Khawarij ieu deui, naon deui? Henteu aya salat berjamaah kecuali di belakang imam maranehan. Jadi lamun rek berjamaah kudu ditukangeun imam maranehan, di pimpinan maranehan. Teu meunang milu jamaah jeung musajid. Ayeuna zaman kitu aya henteu. Lamun salat berjamaah kudu ditukangeun pimpinanana atau ditukangeun golonganana bae. Teu meunang milu jeung urang. Ayanya. Eta teh Khawarij. Nah, misalnya jangan sholat akhir waktu lebih utama. Nah ya sok digawean ku urang ieu. Aduh, ngerakeun. Padahal kalau sahabat nyontohan sholat akhir waktu. Biasanya ada sholat isya. Usah kurang mau belajar. Akhir waktu sholatna tuh nah lebih afdol. Padahal ini pegawai Khawarij geuningan. Jadi sholat akhir waktu lebih utama cek Khawarij. Jadi lamun erek diakhirkeun ya, ulah sampai ngutamakeun. Biasa kan geus biasa urang mah. Baik salat akhir waktu ya biasa bae gitulah. Ulah begitu, utamakan urang saukur wajib. Ulah dipake dalil rek telat salat mah. Geus bae mau dikepot telatkeun gitu. Tadi eta wisna. Misalnya jeung nikah teu make wali. Bisa mut'ah atau dikontrak. Aing nikah ka maneh saminggueun. Eta nikah mut'ah kan. Ini nikah itu dikontrak. Aing nikah ka maneh satahunan, namun geus satahun cerai sorangan eta teh geus. Otomatis gitu. Jadi paket sekali isi ulang ya. Ya. Jadi sah menghalalkan riba. Kudu taat ka pimpinan. Teu sah salatna lamun make sapatu jeung teu sah hukumna ngusap sapatu. So, dina mazhab Syafi'i mah aya anu disebut
ngusap sepatu teh. Jadi ketika wudu kurang ya, dina terakhir sepatu diusap, terutama di tempat-tempat daerah-daerah dingin. Itu ketika sholat sepatu teu dibuka itu sah. Ya. Tapi cek Khawarij mah itu. Nah, aya sabaraha hiji golongan anak Khawarij teh tah dieu, anu kahiji nyaeta Najdat. Najdat ayeuna di Yamamah. Merupakan pengikut Abdullah bin Nasir. Nah, pemikirannya naon Najdat? Anu tadi manu 14 tadi itu secara keseluruhan, ayeuna secara terperinci golongan per golongan. Ari saur golongan Najdat mah nyata jalma anu ngelakukeun dosa leutik bari terus-terusan, maka asupna kana musyrik. Ya. Tapi lamun manehanana ngalakukan dosa gede, ente terus-terusan sekali-kali gitu, maka eta tetap muslim. Jadi lamun ngalakukan dosa leutik hayo noyon gitunya, isukan gitu deui ya. Urang sok itu teh lain, angger kalakuanana. Tah eta teh ku Najdat mah dianggapna musyrik. Tapi lamun urang maehan jelema sakeun sabulan hiji, pantun terus-terusan eta mah. Sabulan sekali. Terus-terusan mah unggal poe kan gitu. Eta dianggapna masih muslim. Jangan henteu perlu imam, cukup ku mengetahui kitab Allah. Jadi cukup ka kitab Allah bentos. Jadi kan syukur kana Quran. Itu boga imam. Golongan keduanya eta Azarikoh, dia pengikut di Nabi bin Arzak. Laku dosa besar sami kafir. Negara anu dihuni ku jalma anu nganut paham mereka, anu tacan. Ya. Jadi negara anu dihuni ku jalma anu teu aya paham maranehna disebut negara kafir. Dan menganggap bahwa Abu Musa al-Asy'ari adalah kafir. Terus naon? Menang maehan budak atau anak orang-orang musyrik. Bahkan haram hukumna ngadakeun hukum rajam jeung had ka jalma lalaki anu dituduh. Jadi hukum hadna khusus ke awewe. Jadi awewe mah dihukum rajam lamun zina teh ku lalaki mah teu. Kageunaan manehanna. Aya. Tah anu katilu kaopat kalimat nyaeta Fadakiyah atau dan Azaridah. Ya. Ya sami ajaranna. Fadakiyah disebutkan ilmu padek atau Wa'iyah ka Atiyah bin Al-Aswad sareng Azaridah ka Abdurrahman bin Ajran. Nah, tiluan golongan ieu aya dina sekte Maimunah. Naon ajaran anu utama? Ajaran anu utama meunang kawin ka incu. Siapa mau incu geulis yo? Wah, daripada ka batur kawin ku sorangan menang, Pak. Tidak golongan Khawarij. Ya. Tuh, meunang kawin ka incu atau meunang kawin ka anak ti dulur. Ya. Nah, kuring jeung aukar adi lacep, aukar bawa anak geulis kawin ku urang. Nah, dina ahlu sunnah kan teu beunang lain. Ayo meunang. Itu tuker-tukeran gitu. Ya. Nah, anu paling parah nganggap surat Yusuf dina Al-Qur'an henteu lebet kana bagian Qur'an. Eta paham anu tilu. Anu kagenep sareng katujuna eta jazimiyah sareng maklumiyah. Nah, paham arajana di antaranya yaitu bahwa al-wilayah atau kekuasaan sareng permusuhan merupakan sifat Allah. Jadi kuasa sifat Allah, memusuhan ke sifat Allah. Padahal memusuhan Gusti Allah bukan tegagaduhan sifat begitu. Ya. Ada kekuasaan kamu leres. Aya dina sifat Allah, tapi memusuhan enggak aya. Ya. Tapi di dieu mah dianggap bahwa
permusuhan sareng kekuasaan merupakan sifat dari Allah. Jalma-jalma anu terangkan sifat-sifat Allah atau nama-nama Allah maka disebut jalma bodoh. Jeung teu diakui, jeung teu mengakui bahwa sesuatu perbuatan adalah ciptaan Allah. Jadi perbuatan teh pagawean teh lada urang lain, lada Gusti Allah. Model tadi urang pemikiranna urang digawe ngahasilkeun ieu modal lada urang, capek urang. Tah eta. Henteu disadarkeun ka Allah Subhanahu